Denpasar Mun, kenging Erwin Wahyudi. Eunteup dina dahan kalapa nyerangkeun nuker kabiruyungan, katempus jamparing asihna Dewi Amor, saru kabungah silih cacapkeun ka nyaah, ngalubarkeun ka sono nu gumulung beurang jeung peuting. Udag deui abi sok. Corowokna nantang nuker gagambaran dina keusik basisir. Cung serbat gep. Sang Arjuna ngadudut awakna. Piur. Duanana ting cakakak. Nyaleungseurikeun lambak nu teu eureun masihan duriat. Kasorenakeun hiber kakalayangan nutur-nutur nuker lalayaran di sanur. Tingali aya manuk nu nuju ngawal urang. Tutunjuk dina sela-sela pageuna rangkulan. Atrak pisan pameun nu marah mai. Sorot panon nu cahayaan dina raraga mapag poe nuker dalit jeung pulas kayas. Purnama nembongan deui mabra nyangan langit Denpasar nu nyambuangkeun jutaan kembang harepan. Citangis laju ngamalir laksana cita-cita tiba heula teh. Ayeuna bagja keur nyampak dina dirina ngagarentes. Peuting beuki rosa mirig teuteup jeung geugeut sapasang anak Adam nuker kasmaran geleber. Buru-buru hiber deui ngapak mega mulang kakulonkeun